Allahumma ya rafi'ad darajat. Allahumma ya rafi'ad darajat. Allah. Oh, aya baheula hiji kuburan rame dizarahan. Kuncena ge datang ka sugih. Kuncena sugih lantaran nu zarahna loba jasa. Boga anaknya na hiji-hiji na lalaki. Kulantaran nyana deudeuh jasa ka anak, nyana ka anakna ceng masantren bae nya. Kuh kana ka daerah anu baheula baheula masantren teh dibekelan terus dibekelan himar. Tah ieu ieu jang paranti di pondok berangkat nyana ka ditu. Pertengahan jalan himarna kurang parah paeh. Begitu paeh bingung nyana, waduh ieu himar hiji kendaraan paeh. Waduh ieu wasiat di kolot ah kubur ah dikubur ku nyana. Karunya jasa ka himar. Geus dikubur, disiram, geus disiram terus nyana kieu beungah huleng. Aya tah urang dinya, emang ieu anu paeh? Ahli ibadah cek nyana. Wah, ahli ibadah muhun cek nyana teh. Atuh cara urang zarah mangga dizarahkeun teh ku anakna. Zarahkeun la hadarati ahli ibadah Al-Fatihah. Milu nyana. Oh bebeja teh sia teh. Aya ahli ibadah di ditu maot, ieu urang zarah, zarah dizarahan dizarah. Nyana jadi kuncena teh teu jadi masantrena. Teu jadi masantrena. Masya Allah. Terus we nya mah jadi kuncen deui di dinya. Kasedot buti bapana nu biasa zarah ka kuburan nu sok dizarahan ku bapana teh ya ngagelok kuari ka dinya. Bapana ge kaget, kok nu zarah jadi sepi cak keneh ieu. Aya kabar di anu cenah rame jasa. Begitu datang ka ditu nyana hayang nyaho kuburan saha ieu cak bapana. Waduh, aset jadi kurang ya aset. Masya Allah datang ka dinya barang di deuleu kuncen aja mah aja mah anak aing. Masya Allah sia ieu jadi kuncen. Oh, terjadi masantren. Henteu emang kunaon? Himar paeh bah. Aju, aju dikubur di depan loba nu zarah. Kukula di bejaan ahli ibadah. Masya Allah bisaan sia. Nyebutkeun bisaan. Iya tuh itu atuh kasedot ka dieu nu abah. Masya Allah masalah lah kula alhamdulillah kuari mah geus bisa nyieun imah dan lain sebagainya. Keke bah aya abah sih eta ngazarahkeun itu eta sesah kuburan sah. Ih atuh mana ieu cak. Oh atuh sarua eta mah. Horenganan itu mana ieu anakna. Tah horenganan sing hade kukucuran duit teh horenganan kumaha ti luhurna. Baheula teh hasil nguncen anakna jadi kuncen deui. Baheula teh duit teh ti mah himar kuari jadi himar deui anakna anak himar. Nah, ilah pendidikan sufi ulah sambarangan horenganan. Lamun carita almarhum abah baheula masantren di Kosambi, kemudian aya santri maling, maling peuteuy geus kitu dahar bareng cak abah teh ieu peuteuy nang di mana? Tah meunang ngala tinu tatangga. Ulah didahar cak abah teh asup bahaya sia. Eta keur di pondokna keneh geus bisa amanat ulah didahar aya nang maling mah. Pan si ieu mah lain nang di mana teh sia? Nang maling. Aya keneh. Aya urang orang yuk. Kan beda bahasan lagi mah teh kos kieu teh bentukna. Di pondokna keneh kudu dijaga. Masya Allah, Masya Allah. Nah, ieulah horenganan kokocoranana ti mana sing hade. Pernah aya hiji jelema usaha, sagesa usaha boga anak opat. Boga anak opat. Nyana masantrenkeun anak nu opat teu sambarangan ngabiayaanana. Sanajan usaha baheula mah ya awi, baheula mah giribig dan lain sebagainya, tetapi usaha anu jang ngabiayaan anak mah nu dianggap halal lagi halal na pisan. Henteu diakurkeun, henteu dicampurkeun jeung hasil usaha-usaha nu sejen. Nah ieu anakna nu opat-opatanana jadi kiai kabeh. Biayana beda. Masya Allah. Sok kuari ngaji pendi ngabiayaan anak hasil ti dagang karung, ulah dididik ta anak ku nu sejen nyaho we ka karung. Asal didelep ku anakna. Oh karung ayam. Didelep oh karung goni. Oh iya oh karung nyempet. Aya oh karung nyempet. Nyaho sorangan sebab bensinna. Bensinna. Nu mantak para habaib kahandapna jadi habib, jadi habib, jadi habib, jadi habib, jadi habib. Tetesan ti luhurna habib, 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 habib. Tuh mana kiai anak kiai ge kahandapna engke ge minimal jadi kuyai nya na. Kuyai, kuya dicai. Lamun kiai na apik baheulana duit ti pamarentah mah punya tilok di dahar. Ai leutik mah. Gitu pun kan? Kapan sih ieu mah nu kanyahoan me opat. Nu kanyahoan ku urang, nu teu kanyahoan wallahu alam. Jajuri kabeh tah mah. Ilmu eta horeng nu hese teh Gusti Allah nu agung. Ayeuna geus karasa ya Allah neuleuh nu sugih biasa bae, deuleuh pejabat biasa bae. Malah mun neuleuh polisi teh karunya sia teh bakal ka sorga apa ka neraka hirup kos kikituana. Mun neuleuh tentara teh karunya, maksudna karunya sia teh bakal salamet apa henteu, cacak-cacak aing dikiaikeun ku batur, bapak aing ge sakitu hebatna. Wallahu alam sebab hawa nafsuna masih gede keneh. Teu ngarahoeun batur teh aing ye masantren teh geus datang ka dia balik ayeuna ka imah katingali ku bapakna sieup kasieupanana lain deui eta ya Allah ya Rabb ngurusan bapa pohara isuk-isuk lain ku pamajikanana diurusan teh ku anak nu tadi teh kebutuhan bapa misalnya hayang cai panas cai teh kopi manehanana nu tandang nyeusehan baju bapak teh lain ku pamajikan tapi ku manehanana segala rupa teh ditangkes ku manehana. Hebat aing boga anak insyaallah alhamdulillah ya rabbil alamin. Hiji mangsa bapakna hayang dahar jeung hulu embe kebeneran sekitar 20 meter tidinya aya warung ngajualan hulu embe di Timur Tengah mah kitu kos di Arab. Akhirnya melilah si anak kadinya nunggus dikemas dipasak sakitu bagusna dijingjing ku manehanana kira-kira bangsa 10 meter deui ka imah dibongkar ku nyana ku anak cokel matana di dahar we mantep sorangan bae celina ku nyana dipotongkeun dahar letahna di dahar otakna otak paneunah otak mah mantep heuh polo tak kudu boga polo mantak ge polona ya Allah di dahar keneh mah Masya Allah geus eueuh nanaonan dibawa ku yada ka imahna bah ieu hulumbe alhamdulillah dibuka ku abah na kaget heh ayo matana ka mana pecak bah matana bah embena pecak ai celina embena torek bah oh ai letana ge eueuh taweuhan bisu bah embena bah gagu dibuka ku jana japolo lagi eueuh ieu nya eta atuh bah ceda bedana teh embena teh keur hirupna teh botak eueuh nanaon cak bapana atuh balikeun deui ka ditu balikeun aing deuk ka dahar naon balikeun ka ditu bah perjanjian anu boga warung di mana barang geus dibeli cacat sakumaha cacat dage tidak bisa dikembalikan deui atuh sia bodo amat wallahu alam kula nu bodo atawa tukang warung atau bapa nu bodo sia masih ieu kumaha ieu banyak aing ieu hayang hulu embe ku sia dibere hulu embe kos kieu ti dituna kieu bah beureun kieu maksudna mah bah ai kolot mah meureun ulah sok ngadahar barang nu bagus-bagus geus be kena anak bah meureun ngadahar nu ngeunah kolot malah atuh cukup we tulangna goblok sia ka aing sok kumaha naon meureun kitu bah. Meureun aya babasaan kolot mah lamun boga anak ngeunah, tapi anak mah mun boga beuh kolot nyang carung. Kolot lamun boga anak teh tah jeung sia, tah jang sia, tah jang sia, tapi anak lamun boga indung teh jeung bapak titah di imahna ngan titah ngabujang. Mak di dieu bae nyeusehan tah, beuh budak siga hebat. Abah di dieu bae nya jeung kula tah atuh paculan-paculan sisi imah goblok henteu coba. Di Serang ka mah lain di Pandeglang, KTP nama urang Pandeglang. Tah ieu kolot sugih anak ngeunaheun, tapi anak sugih wallahu alam sebagian. Akhirna ieu anakna dicarekan bebeakan ku bapana cicing bae. Bahkan katampiling sagala ku bapana teu ngalawan. Ai kos kieu mah anak teh bangkawarah ku aing sia dipasantrenkeun, diajikeun deui, tapi ternyata sia ka aing teh geus ngalojokeun. Gas ku aing sia dipenjarakeun sia. Mangga bae abah. Akhirnya dipanggil hakim, sageus dipanggil hakim, cak hakim aya naon bapak? Anak bangkawarah ngahina, kukula geus diselidik ka tukang embe na ternyata di ditu nama bagus. Tapi ka abah ieu ka abah beak ku jana kabeh. Ieu mah lain masalah dagingna, lain masalah nanona, tapi masalah penghinaan anak ka kolot. Penjarakeun. Akhirnya si hakim teh ke tanya heula maningan ge proses ulah main penjara-penjara bae. Proses heula geus di imah bae proses ulah kudu di kejaksaan. Mangga proses coba. Ceng. Ai maneh saha ngaran? Abdi Abid. Ai maneh ieu lalakon hirup kumaha mimitina? Abdi di pasantrenkeun. Alhamdulillah. Malah nambah deui abdi masantren teh. Hari ieu titah meuli, titah meuli hulu embe. Haju kunaon ku aceng di daharan? Kieu. Abdi teh boga amanat ti guru abdi hasil masantren menang nitah abah masantren teh. Hiji eta mata teh ku abdi teh dicokel teh maksudna ngaisarahan mata abah, abah teh ulah jelalatan bae. Sebab abah mah geus kolot ge teu meunang manggih nu eplok cendol Pak Hakim. Asal anu pinarepna gede bae haju ngabanding-bandingnya di imah. Asana ieu mah lain deui, ieu mah rada gedean ieu. Tah pikiranna kitu bae tah nu badak abdi menang isyarah ti guru abdi cokel matana memeh nyokel mata abah jeung memeh mata abah dicokel di akhirat mending diisyarahan ku nyokel hulum bae. Cak bapana luhur emosi tah. Iya iya. Aya teh ceuli. Pan abah masa popoe teh ngadengekeun dengan gitar bejeng suling. Teu eureun-eureun abah mangkaning abah teh geus kolot mun isuk pageto maot. Meureun teh ceuli bakal diproses di jero kubur teh. Ieu teh 24 jam teh dipake sare sabaraha jam dipake ngadengekeun naon sapopoena sedengkeun umur teh meureun 50 60 70 tahun ieu bakal kumaha ta ceuli. Cak guru abdi ceuli sing hade torekan nu mantek ku abdi diisarahan ieu ceuli embe teh dipotongkeun abeh abah ulah terlalu ngadengekeun permaksiatan. Ih cak bapak luhur oge teh sia tah ilmu teh tah ih pandang bapak. Eta letah diadu-adukeun kiai jeung kiai ngadu usum pilpres teu repeh. Nu jadi presiden jeung nu jadi wakil geus beres, kiai jeung kiai anu can sasalaman gara-gara letah. Polisi jeung TNI teu repeh, nu jadi presidenna al mulia nu mulia Bapak Presiden Jokowi dihandap can sasalaman. Aya anu masyarakat masyarakat jeung masyarakat, ustad jeung muridna ngancam mun sia teu milih nomor hiji moal di aku jadi murid sia ku aing. Si itu geus jadi presiden, si ieu can sasalaman letah. Ndek kumaha ieu lalakona, ndek kumaha batur anu jeuk jadi inohong, batur anu ndek jadi presiden, batur nu jadi wakil, urang nu ribut. Dibere sabaraha duit sih sebenarnya Mang Haji Pendi kamari? 4 juta ka neraka. Ya Allah, rugi amat, rugi amat. Ya Allah. Ai batur mah ka neraka ge mobil, batur mah jabatan, ai 4 juta Gusti, geus ulah milu balik jeung aing sia. Teu hayang aing. Tah ukuranana jeung urusanana kos kitu ya Allah ya Rabb. Horeganan ilmu tinggal ilmu mun encan datang kana ilmu nu tadi dicaritakeun kitu bae di mana bae. Henteu kudu ka gunung, henteu kudu ka leuweung. Di zaman Pak Harto, di zaman Belanda, di zaman Belanda nu diangkat jadi waliullah loba. Di zaman Inggris nu diangkat jadi kutubul aulia ambalaya. Di zaman Denmark ambalaya. Cerita seputar Banten urang cerita Inggris, cerita Prancis, cerita kitu Portugis, cerita Belanda, cerita RRC, terakhir cerita Hindia jeung Arab, cerita Banten berarti cerita eta. Ketika orang nyaritakeun Banten, ketika orang nyaritakeun Banten aya bahasa Belanda anu masih keneh datang ke ayeuna paseban. Paseban teh bahasa Belanda, poci bahasa Belanda, ketel bahasa Belanda, jamang, urang makan baju ayeuna, jamang bahasa Belanda. Nah, nah ieu teh bahasa-bahasa Belanda. Ambalaya cerita Banten berarti urang cerita negara-negara anu tadi. Nah, baheula di zaman Belanda aya paseban. Di samping aya paseban teh aya lapangan. Lapangan jeung paseban teh digunakeun ku Belanda paranti nyokotan hasil bumi. Cicing di paseban berikut sekretarisna hareup paranti ngumpul-ngumpulkeun hasil bumi pare teh, terutama lada asli hasil Banten anu geus kaculun kaun-aun kakoncara ka mana-mana, kelasna lain nasional internasional. Dikumpulkanlah di dinya, dibagi ku Belanda, dibawa ku Belanda, urang namangan saeutik. Etalah paseban baheula. Tah eta lapangan seperti eta. Mana masjid nu eueuh lapanganan, mana kecamatan nu eueuh lapanganan, mana desa nu eueuh lapanganan. Urang teh mun milik lalakon Banten seperti eta dijieun ku ari ku Aat paseban tah paranti nampung jelema nu deuk ngadahar kadu. Ieu paseban ngan pasebanna baheula mah lain kieu. Paseban model Banten. Tah ieu Belanda teh seperti eta. Ya Allah ya Rabbi, kelahiran Kangjeng Nabi tanggal 20 April tahun 500 sekian. Gimbir musyrikin-musyrikin dengan kelahiran Kangjeng Nabi. 12 Rabiul Awal Senin lahir Kangjeng Nabi, karak lahirna wungkul kafir geus sararieun. Musyrikin teh geus gimbir sieun. Sinar Kangjeng teh terus nyinaran Mekah, nyinaran Madinah, nyinaran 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 nu sakumaha tadi kaunggulan Kangjeng Nabi teh hese dibayangkeunana. Jelema wari daek diuk di dieu ye, daek diuk di dieu, lamun lain aya sinar Kangjeng Nabian moal daek. Terdorong tina sinar Kangjeng Nabi daek diuk di dieu. Harapanana tetep hayang menang syafaat ti Kangjeng Nabi. Naon bae anu terjadi, macet jalan bodoh teuing, batur mah lain deuk muludan ya, aing mah deuk muludan. Kunaon eta hayang menang syafaat Kangjeng Nabi? Hebat amat eta Kangjeng Nabi. Kahebatan Kangjeng Nabi, dakwah Kangjeng Nabi teu kudu dicaritakeun keistimewaan Kangjeng Nabi baheula di mana lempang Kangjeng Nabi mah iuh eta tanda jeung ciri karasulan Kangjeng Nabi. Iuh we Kangjeng Nabi mah geus pada apal urang mun nyaritakeun berzanji, nyaritakeun teh kahebatan Kangjeng Nabi, sinar Kangjeng Nabi datang ke perang Kangjeng Nabi. Ketika Kangjeng Nabi perang, musyrikin musyrikin Quraisy, Yahudi Yahudi Madinah sararieun kabeh ge, asal aing paeh, asal aing paeh, asal aing paeh. Sahabat mah perang paeh sorga, tapi musyrikin jeung kafirin paeh beuh harapan sama sekali. Di zaman Kangjeng Nabi mah sahabat teh pedangna teh dikarariekeun wae teh disarangkaan, cicing di hareupeun imah, cicing di sisi jalan. Maksudna naon? Ngadagoan iraha perang, iraha perang. Ketika instruksi Kangjeng Nabi perang, bat Begitu perang kayak informasi salaki bibi maot. Alhamdulillahirabbil alamin. Ah, sorga ti heula. Saurang deui babaturan maneh perang di medan laga ceurik nya mah. Kunaon maneh ceurik? Sedih lain, kunaon teu aing nu ti heula paeh. Zaman sahabat urang ningali siroh kehebatan himmahna dina liilai kalimatillah seperti eta pahayang-hayang perang teh embung katinggaleun paeh teh ngeunaheun rarasaanana ka sorga ti heula. Gimbir perjuangan Kangjeng Nabi teh seperti eta diteruskan perjuangan Kangjeng Nabi ku sahabat, teruskan ku para tabiin, teruskan atba tabiin, der datanglah dibawa ku Maulana Hasanuddin ka Banten, diperjuangkan ku Maulana Hasanuddin, lanjutkan ku Syekh Maulana Yusuf nyieun masjid Syekh Maulana Yusuf di Banten teh, diteruskan ku putrana sampai ka Mafahir, sampaikan ka Syekh Muhammad ka belah dieuna, diteruskan ai eta ku Abu Abdul Halim. Eta teh sinar Kangjeng Nabi nu diteruskan di urang. Ari eta ku Abu Yad Sidahu guru urang sararea, ari eta ku Mama Sanja, ari eta ku Ki Bustomi, ari eta ku Ki Prawira, ari eta ku saantero kiai. Eta teh sinar Kangjeng Nabi anu terus malandang. Banten boga sejarah lain sakadar di Banten tapi di dunia. Mun urang nyaritakeun sejarah Banten teh kajawaraanana Banten sadunya, ulah sa Banten, lain sa Banten. Kula geus carita tadi, cerita Banten cerita Inggris, cerita Banten cerita Portugis, cerita Banten cerita di Denmark, cerita Banten cerita Belanda, cerita Banten cerita Arab, cerita Banten cerita India, cerita Banten cerita Cina. Masya Allah, pergerakan Syekh Maulana Hasanuddin berhasil. Ya Allah ya Rabb, anu nurut ke Syekh Maulana Hasanuddin jadilah nuturkeun Syekh Maulana Hasanuddin di Banten. Banten lama aya sebagian masyarakat Banten anu henteu manut ka Syekh Maulana Hasanuddin, berangkat jana ke selatan, jadilah Baduy. Nah, lamun urang neule udeng-udeng aat Baduy asana ieu mah ilmu Baduy ye. Tah ieu Baduy mah nu teu nurut. Ya Allah ya Rabb, lamun urang nyaritakeun seputar Banten saha nu teu kataji. Utusan Demak ka dieu diutus melalui Syekh Syarif Hidayatullah, diutus ka dieu Syekh Maulana Hasanuddin bergerak jangan nanjarkeun agama Allah di Banten teh. Ieu teh lain semata-mata utusan aranjeunana, utusan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang ke ayeuna masih keneh Kangjeng Nabi teh terus bergerak melalui ahli-ahli Allah, melalui kiai-kiai nu di jero kolbuna aya ikhlasan. Luhur agama Allah dicekel ku jelema nu ikhlas, luhur agama Islam dicekel ku jelema nu teu hayang ieu jeung itu, hiji be agama. Luhur agama Allah lamun teu ngalirik kana dunia, kana jabatan, teu ngalirik kana naon, hiji be Allah jeung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang kabehan hadirna di dieu teh disaksian ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nu disaksian ku Kangjeng di akhirat urang dibere syafaat. Sakitu kan harapan urang. Nah, etalah tadi lalakon teh, cak bapana tadi apa maneh teh ku aing teh dipenjarakeun. Ternyata horeng pinuh ku isyarah nang abah teh abdi teh kikituan teh melalui guru abdi. Nah, iyalah bah satungtung mata masih keneh dedelean nu ieu urang dek bergerak ngaluhurkeun agama Allah masih lulak lirik kana dunia, lulak lirik keagungan mata ieu na ulah didelekeun kanu ieu bah, didelekeun kanu itu. Satungtung celi didegekeun kanu biasa cara kuari bah dek bergerak melalui yayasan, melalui majelis taklim pondok pesantren bah atuh pas ini na dunia bae jeung keagungan kemuliaan celina bah, celina rorek bah, celina kitu keneh irungna, kitu keneh letahna. Satungtung letah masih keneh rarasaan nu ieu moal luhur agama bah, Tah, ieu abdi teh beunang isyarah ti guru nu mantak matana bentakeun, tapi lain bentak ka dunia. Decelina dengekeun, lain urusan dunia. Kitu keneh lisana, ulah urusan lisan dunia. Nah, nu bergerak di Indonesia wali sanga, lamun cara mata urang jeung ceuli urang moal luhur. Syekh Maulana Hasanuddin bergerak di dia, lamun masih keneh mata kos urang, ceuli kos urang, moal luhur. Urang kataji ku abuya urang, Masya Allah, pohara hese nurutanana, sebab matana geus lain dedeulean kos urang, dedengeana lain kos urang. Urang ningali mama sanja ge zohir mah biasa bae. Beuh, moal ribuan anu ngaji teh ja Alpiah mah sarua kitu-kitu keneh, surahna kitu-kitu keneh, tapi kok berbeda dedeulean ieuna jeung dedengean ieuna geus lain dedeulean cara urang jeung dedengean cara urang. Lelengkahanana ge geus lain cara lelengkahan urang. Alpiahna akur dibaca, kadang-kadang semula lagaan, tetapi kok lain deui Fathul Muin nu dibaca ku urang jeung ku guru-guru urang anu ikhlas lain deui. Kok dicaringin bisa ribuan sih, padahal Fathul Muin akur bae? Lain deui dedeulean ieuna jeung dedengeanana. Masya Allah, mun geus datang ka dinya luhur agama. Nah, ya hiji awewe di Baghdad ngaranna Nyi Malikah. Eta mah awewe, ya Allah ya Rabb, baik pohara. Hese jasa eta mah geus ada bandinganana geus hese. Irungna mancung, ya Allah ya Rabb. Ieu pipina ngadaun seureuy, ya karim pan di Pandeglang mah daun nangka. Daun matana bentik, ya Allah ya Rabb. Istilah parahyangan mah ieu tahalis da ngajeler paeh. Gadona ge endog sepotong. Pan di Serang mah endog hiji ya. Dijualan deh endog lagi. Tah, haju ieu ge lenggik sakumaha biola. Masya Allah. Ieu bitis teh bitis ngabuah jantung cek urang Bandung mah. Hei, di dieu mah pan buah nangka mah lulu. Boh, harata ieu geulis nu paling hebat, warna kulit disebut beureum lain, disebut hideung lain, disebut putih lain. Masya Allah, mun urang caritakeun warna Kangjeng Nabi abyadu syarban bihumratin, putih kemerah-merahan. Urang mah hese nyaritakeunana di urang mah ka Madinah geura ge ningali bulah awewe, ningali lalaki umur 20 24 tahun. Beuh, nu kasep eta di Madinah. Kula ka Madinah ningali eta kasep amat, bareng neuleuh babareng jeung yo ieu mah kos kieu mah lain jelema juri ka mah. Mana di Madinah karasep mah, Masya Allah karim. Tah, inget boboro Kangjeng Nabi na umatna di zaman ayeuna bae nu kasep masih ambalaya keneh. Ih, pohara komo Kangjeng Nabi. Nah, ieu awewe Siti Malikah pohara geulisna. Haju di samping geulis sopan. Ih, ngomongna lemah lembut. Eueuh hiji lalaki nu henteu tertarik. Pan ai di Pandeglang mah geulis ge, ka mana dia? Atuh kaget urang. Endek daek ya henteu. Ka mana dia? Bah, burak pohara. Tah eta saware. Ieu mah Masya Allah lemas ngomongna, bade ka mana? Waduh. Abdi teh bade ka sareng saha? Kan ngeunah. Kan ngeunaheun ka dieu ka jantungna. Aku mah lamun kieu mah ngiring atuh abdi. Boh, atuh paeh di dinya nya mah. Atuh paeh di dinya. Ieu geulis jasa, ya Allah ya Rabbi. Ngan hanjakal kagelisanana dijualan horenganan jadi WTS. Masya Allah Karim, istilah baheula WTS teh kabelah dia nama perek, kabelah dia deui mah eta teh cek urang Garut mah, cek urang Bandung ublag ngaranna. Cek urang dieu mah ngaranna naon atuh nyahoan eta mah ja osok meureun jablay hebat ata. Tah atuh kulataran geulis beuh target lagi, Masya Allah Karim. Mun kuari mah Syahrini sabaraha saeuting 1 juta balikan balik teu nyaho harga teh mah budak ye eta borong Gunung Karang mahal hargana, ya Allah ya Rabb. Pokoknya mah kelas bos, kelas pengusaha, kelas pejabat ge bangsa ti camat ka handap mah moal diladenan. Ti bupati ka luhur karak eta ge geus lain saeutik bupati gubernur. Woh, komo bangsa polisi-polisi mah nya keamanan, nya ngamankeun, nya ngilu. Sararia aja saya polisi baheula, tapi kuari mah leuwih parah. Nah, iya. Nah, ya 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 ya, ya. Si Malikah teh pohara amat, Masya Allah karim. Watu nu kontrak sapeting, nu kontrak seminggu, nu kontrak sabulan, atuh laku dah luar biasa. Gelis dan lain lalagaan, gelis dan lain lalagaan. Ya Allah ya Rabbi. Nah, iya si Abid tadi santri anu geus hebat teh endek naklukeun jelema. Dakwah di kelas biasa mah babari cek si Abid. Dakwah anu make punggang panggung mah lah tambah biasa. Dakwah ngadakwahan jelema-jelema anu henteu kabair mah gampang. Ye aing mah deuk ngadakwahan si ieu ku aing. Coba ku aing dibeli sia ku aing. Hebat si Abid. Dakwah teh lain di panggung aja dibayar lain. Lain sia batu muludan teh geus oh di buledan sapeting 10 juta berarti 3 peting 30 sabaraha teh? Atuh sia mah neraka dakwah kos kitu mah atuh. Hei. Tah ieu mah lain ieu mah. Ya Allah. Si Abid dakwah. Ditanya neng sapeting hayang sabaraha? Harga termurah 100 dinar. Sadinar teh ya 4 gram emas kira-kira. Lamun 100 kali 4 berarti sabaraha? 400. 400 hargana mun kuari sagramna teh 700 ribu jadi sabaraha? Cepet aing teu percaya ka sia. Nu bener sia. Paingan rugi bae ta dagang. Aduh teu jauh ke harga, bloon teu budak. Ya Allah ya Rabb, dibeli. Cek si Abid beli. Nyahueun nyana bahwa eta teh santri. Nyahueun si Malikah teh bahwa eta teh ustad. Kok daek meuli? Oh, ustad akhir zaman mah kieu meureun ye. Iya, geus di kolektif we ku nyana. Wah, berarti kiai akhir zaman mah kos kieu ye. Wah, mantep ya akhirna. Siap. Beli, dibawa ke tempat, datang ke kamar, ngerokok heula, nginum api-api minuman keras, padahal mah kos kieu we ieu teh aqua dihebat-hebat tetep we cai tiis, cai gentong itu. Tah beres langsung Malikah bubuka, mimiti buka bajuna, katembong rembai buluna. Mulai sebalik kata si Abid gewe heula ngarokok teh, pemanasan heula, training. Mulai ya ngadeukeutan, yes ai dicekel mah dicekel biasa sukuna, terus pencetan ka dieu terus langsung BH na dibuka. Insyaallah si Abid gewe, si Abid deh insyaallah ieu kieu meureun lalaguan teh batur teh nya, cek hatena lalaguanna teh kieu meureun batur teh. Cek Malikah, "Pak, mau sekarang?" "Ini udah buka nih," cek teh. "Nanti dulu, apemnya jangan dulu dibuka, sebentar lagi." Atuh ayo mah geus teh kudu dicaritakeun. Noh, numbungeun ge ditatarik. Atuh ditatarik tah kos kitu. Masya Allah, pernah embe reuneuh guyana. Tah akhirnya geus kapetingkeun, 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 cekel kumanehanana bitisna, dicekel ping-pingna, cekel cangkengna. Kunaon eta Malika jadi ceurik, rembes cai mata ke neng? Kunaon jadi ceurik? Belayan kakak lain deui jeung belayan nu lain. Wah. Emang kumaha kitu? Ai nu lain mah beda di mana dibelai teh haju maruringkak bulu. Rada lain deui rasa panasna rada aya. Ieu mah kok kula jadi sieun. Aya naon sih? Ah biasa bae cek Ki Abid asana henteu kajian ku kumaha ge. Kula dibelai ku nu sejen, kula dipeluk ku nu sejen geus terbiasa. Lalaki nu korban dipelukan kaula geus lain hiji 20 mungkin ratus. Tapi begitu kakak Ka Abid ieu nyekelan kula lain deui kula jadi naon muringkak buluna lain deui bahkan ieu jadi kalaluar kesang. Kok aya naon ieu? Nangtung nyana senggeusna nangtung BH dipake dike heula ulah ka dipake cenah nyana. Henteu lah cek nyana ieu dipake bae cenah. Terus be baju dipake deui malah sakorodong ka dieu. Kok jadi kieu sih Malika? Kula mah jadikeun pamajikan bae. Pat. Kula mah geus endek-engeusan jadi jablaina hayang jadi pamajikan Abid. Iya tuh nanaonan. Endek nanaonan kok kikieuan. Aya rahasiahan aya naon pangbukakeun rahasiana kula moal meunang balik ka kakak. Moal dibuka ieu kunci lawang lamun encan di bejaan aya rahasia naonan sehingga kula kok jadi kesangan jadi lain deui perasaan jadi lain deui. Berbalik birahi kaula nu tadina poho ka akhirat kok kuari jadi inget ka akhirat. Aya naon ieu? Begitu dicaritakeun cek Abid kula ieu selalu begitu ngadenge anjeun terus bae dihajar maca sholawat bae. Terus kula berangkat dedek ngadakwahan anjeun maca sholawat. Teu eureun-eureun kula terus maca sholawat mun tayang ka Allah bari nu digambarkeun Kangjeng Nabi. Lamun Kangjeng Nabi Yusuf disalametkeun tina kejaran Siti Zulaikha, lamun baheula di Baghdad aya nu disalametkeun tina kejaran wanita, lamun baheula aya nu disalametkeun di Uspan tina kejaran wanita, jeung loba-loba wali Allah, maka kaula dek naklukeun anjeun melalui sholawat ka Kangjeng Nabi. Ja Kangjeng Nabi teh titinggaliana lain teh cara urang, maka kula nyambat ka Kangjeng Nabi melalui maca sholawat. Coba ku kula dek diragapkeun ieu hasil sholawat kaula ka awak anjeun. Paingat cek palik kula mah geus bae ieu mah embung ke kumaha ge hayang dikawin bae. Yeuh kumaha nya kula ngawin kos kitu. Hehe awe nu sejen loba deui gratis cek nya. Heh atuh gratis ge emang aat. Atuh tadi gratis kan siap jasa kalau. Dah iyalah akhirnya terus pada baralik sageus baralik. Nah diijazahan sholawat sholawatna sholawatna burdah. Mulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Eta sholawatna min tazakuri jiranin bizi salami mazajjada manjara min muqlatin bidami. Bahar basit deku baha ngabaharkeunana terserah nu jelas mah eta. Nabiyuna amiruna fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala na'ami. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Urang mun hayang ngimpi ka pangijeng Kangjeng Nabi bae maca sholawat maulaya tur maca na'am saro sareupna. Na'am saro taifu man huwa farraqani wal hubu ya'taridul ladzati bil alami. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Ngan syaratna hiji boga wudu, dua hadiah heula ka Imam Busiri, tilu hadiah heula ka Al Mujiz nu ngaijazahkeunana, tilu macana make bahar basit, opat tambahan make maulaya, nomor kalimana kudu ngarti kana maknana, nomor kagenepna dibacana sareupna insyaallah. Sok geura ge. Urang cinta ka Kangjeng Nabi bandingkeun ka cinta urang jeung ka mobil, Cinta ka Kangjeng Nabi gedean mana Kangjeng Nabi urang jeung motor urang. Cinta ka Kangjeng Nabi gedean mana Nabi urang jeung jabatan urang. Cinta ka Kangjeng Nabi gedean mana jeung keagungan. Cinta ka Kangjeng Nabi jeung sawah gedean mana ieu Kangjeng Nabi nu aya di kolbu urang. Urang cinta ka Kangjeng Nabi hayang syafaatna gedean mana Kangjeng Nabi nu aya di hate urang jeung ruko urang. Masya Allah Karim, mun dibandingkan seperti itu, seperti eta, tanya diri urang, datang ke mana atuh cinta urang ka Kangjeng Nabi teh? Ja urang mah atuh pohara jasa, motor mah dibelaan ku urang, Kangjeng Nabi mah dah henteu. Mobil mah dibelaan ku urang, Kangjeng Nabi mah diapilainkeun ku urang. Sawah mah dibelaan ku urang, Kangjeng Nabi mah dibiasakeun bae. Ndek kumaha tuh perjuangan urang ngajungjungkeun ka cinta urang ka Kangjeng Nabi melalui naon atuh, melalui naon? Jadi banding-banding teh geuninganan ngan sakadar aya ngaranna bae Kangjeng Nabi teh dina kolbu urang, ai perjuanganna mah da eueuh. Gulak-gilak urang teh atuh. Kamari ieu masantren bisa ngaji alhamdulillah, boga santri 10 istiqomah jang ka akhirat teh luar biasa lantaran kabitah yang kabeli motor jeung mobil ngagilek jadi yayasan. Eta mah di Tangerang, di dieu mah henteu, di dieu mah henteu, teu beda tuh. Dek kumaha Kanjeng Nabi na dek di mana? Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Lamun urang nyaritakeun Kangjeng Nabi, ha hese hese teu kumaha hese ieu hayang ngabuktikeun agungna Kangjeng Nabi cara sahabat, cara sahabat. Kangjeng Nabi nyarita, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsi wa min ahlihi wa min malihi wa minan nasi ajma'in. Dibuktikan ku Siti Nusaybah. Aya hiji sahabat awewe ngaranna Nusaybah bin Ka'ab, boga salaki ngaranna Said. Tenang di dapurnya na Saidna keur hees we nginahin jasa. Jadi sahabat teh nungguan perang, kadenge rombongan sahabat blek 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 blek, kadenge rombongan kafir deg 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 deg. Siti Nusaybah kaget, pasti ieu peperangan kajen kukumaha ge, ieu teh peperangan kajen kukumaha ge. Dihudangkeun perang Uhud ka kasalakin. Akhirnya rombongan kafir geus berangkat, ternyata deuk merangan muslimin Muhammad jeung sahabatna. Kurinjal bae hudang. Kunaon lain aing cek nya nu ngadenge endahan sia, aduh tinggalin aing. Gegeraan make baju kere berangkat naik kana kuda, set tinggalin pedangna diangsongkeun ku pamajikanna. Cek Siti Nusaybah, ka ieu pedang ulah waka pulang lamun can menang ka. Berangkat ka, doakan ya, berangkat set lapor ke Kangjeng Nabi. Cek Kangjeng Nabi, berangkat silakan perang. Dah dah perang Uhud gugurnya na di benan laga. Diutus ku Kangjeng Nabi babaturanana, bejakeun ka pamajikanana gugur kitu di badan laga. Datang, waalaikum, waalaikumsalam, aya naon kabar naon? Salaki gugurnya. Alhamdulillahirabbil alamin. Kok alhamdulillah neng? Geus ti heula ka sorga kula pasti kaajak ya kan. Gas geura balik deui ka ditu. Kieu bae Siti Nusaybah kadeuleu ku anakna ngaranna Amir Amar. Ma, kunaon ngalamun? Abah maneh gugur di medan laga syahid. Amma mah ieu emak bungah jasa emak mah. Aju kok ngalamun eueuh deui kirimkeuneun ka ditu ieu saha nu kudu dikirimkeun? Jangan luhurkeun agama Allah. Cak Amar, abdi mah umurna 15 tahun. Siap-siap ka ditu, lain siap-siap deh. Masya Allah, ieu anak emak caknya. Doakan lah, berangkat, berangkat jana. Masya Allah, mana seserian we. Masya Allah, cek lain anak aing ngaran Amar, persis bapana Amat, persis Aat ngalah ka Arif ya mah. Bau perkaduanana bau hebat tamat ya mah geus. Nah, ieu peperangan dah berangkat lapor ka Kangjeng Nabi Amar. Mana ieu geus aya izin ti ibu? Justru ieu teh kula teh meunang izin ti ibu. Sok perang, berangkat das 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 das. Gugur deui di medan laga. Bejakeun cak Kangjeng Nabi ka mana ka ditu? Bejakeun deui. Aya naon? Amar gugurnya. Alhamdulillahirabbil alamin. Abahna jeung anakna geus aya di sorga. Ngalamun nyana kieu be kapanggih deui ku Saad, anak nu pangbungsuna umurna 12 tahun. Cek Saad mah kok ngalamun sih? Lain ngalamun sedih mama, naon tuh? Eueuh kirim keuneun jang perang. Abah sia geus gugur, kakak sia geus gugur. Ieu saha nu deuk dikirimkeun deui ieu? Inget ka Kangjeng Nabi na, Masya Allah, kabayang be Kangjeng Nabi jeung para sahabat keur berjuang. Mak, lamun kula ka ditu kumaha? Emang sia deui perang? Hehe. Atuh lamun abah ka sorga, kakak ka sorga, manja kula kudu tinggalkeun ka sorga. Je, ayo berangkat ya ka ditu. Berangkat umur 12 tahun. Berangkat menghadap ka Kangjeng Nabi. Aya naon maneh Saad? Kula ieu deuk siap. Awak kula dek dipake berjuang. Maneh mah budak kajeun asal aya izin bae ti tuan. Emak kula geus izin. Ayo guys berangkat. Berangkat ke medan laga. Wah, luar biasa kancolahna di medan laga. Tapi dideleukeun bae kan ku musyrikin, ku Yahudi. Heh, sia budak leutik dihajar sia ku aing. Bener bae dihajar itu kang ceger, ceger, ceger. Saat gugur di medan laga, bejakeun deui ke mana? Nusaybah, saat gugur. Gugur, ah, abahna di sorga. Anak sulung di sorga. Nu kadua di sorga. Nu katilu geus PAKB cak di sorga kabeh ieu. Dah, tinggal aing. Kuda dikeluarkeun deui. Set, nyana make baju kere awewe. Naik kuda, blar. Berangkat, lapor ka Kangjeng Nabi. Ya Tuhan, ieu bakal pamajikan saya. Bener. Ndek ka mana? Milu perang kula. Ye, awewe mah teu kudu bilang ke medan laga ka ditu. Cicing we di dieu ngurusan. Teu, abdi mah hayang perang bae kajen gugu mage. Izin bae ti tuan. Atuh mangga bae endek mah berangkatlah perang. Ah, kancolahna di medan laga ngaluhurkeun agama Allah. Nu kadeuleu teh Kangjeng Nabi jeung para sahabat keur ngaluhurkeun agama Allah. Beak kahajar ku pedang, beak ieu na leungeunna potong, ieu na potong, sukuna potong, beak kabeh. Beres perang Kangjeng Nabi ningali Said, Amar, Saad jeung mana rep tiluhur mendung anu pohara sigarek hujan. Kangjeng Nabi nanya ke sahabat, anjeun apal henteu itu di luhur teh reueuk? Muhun. Itu di luhur teh mega? Muhun. Katingali dina kumaha mega? Eta teh seluruh malaikat salangit ngalayan ka mayit nu ieu kulantaran hatena eueuh deui nu dipakekan cinta iwal ti kaula. Kula ngucapkeun la yu'minu ahadukum, henteu termasuk iman nu sampurna salah sahiji aranjeun kabeh hatta akuna ahabba ilaih, sehingga kaula nu dipake leuwih kepake karesep min nafsi tibatan awakna ieu modelna, min malihi tibatan hartana tah ieu modelna, min ahli tibatan ahlina tah ieu modelna, minan nasi ajmain tah ieu modelna. Dilayadna geus lain ku gubernur, dilayadna geus lain ku raja, dilayadna geus lain ku bupati, komo ku polisi mamun bisa mah urang paeh ulah dilayad ku nyana. Ku tentara kitu keneh lah nanaonan maca sholawat moal aja. Ulah kitu cenah kiai ai nyana maca sholawat masalah. Ngan besi urang datang ka dinya mawa niup priwit bae kitu. Nah, atuh loba polisi ge nu hebat. Ai nu hebat tuh masalah. Tah iyalah dilayadna ku malaikat salangit nu ngomongna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyalah perjuangan Islam teh kudu Kangjeng Nabi teh leuwih dipake kacinta batan dirina, leuwih dipake kacinta batan hartana, leuwih dipake kacinta batan ahlina, leuwih dipake kacinta batan manusia sakabehna. Ieu mah jang ngabandingkeun urang geus datang ka mana cinta ka Kangjeng Nabi jeung ka diri urang. Itu Sidina Umar ja, Sidina Umar teh, Sidina Abu Bakar kabehan ngobrol jeung Kangjeng. Sehingga ngobrol ya urang Arab nu rada jauh Baduy. Kangjeng Nabi nyaritakeun sorga, Kangjeng Nabi nyaritakeun neraka careuri. Kangjeng Nabi nyaritakeun sorga seuseurian. Kabelah dieu Kangjeng Nabi teh nyaritakeun almaru ma'aman ahaba. Seuri kabeh. Balik ka ibahna masing-masing. Nu urang Arab Baduy teh caritakeun ka keluargana carita neraka asa di neraka jeung Kangjeng mah, asa carita sorga asa di sorga jeung Kangjeng mah. Tapi urang indah cenah jeung Kangjeng mangke ye bakal dibarengkeun jeung dipake ka cinta. Urang pan cinta susurian jeung keluarga, isuk susurian deui 3 poe nyana ngarasa munafik loba seserian kapanggih jeung si Abu Bakar. Abu Bakar kula mah munafik kunaon asana ibadah teu sabaraha tapi asa di ka sorga bae munafik asa deui. Kula ge sarua cek si Abu Bakar, asa aya bae ta bahasa Kangjeng Nabi. Heuh, bebejalah ka Kangjeng Nabi. Sageus bebeja ka Kangjeng Nabi, cek Kangjeng Nabi bagus masalah. Cek eta urang Arab teh, cek urang Arab. Abdi mah ieu nyaritakeun sorga asa sorga, nyaritakeun neraka asa neraka. Ieu teh kieu ieu nu paling dipake karesep bahasa Gusti almarhum aman ahaba. Jol Sidina Umar, cek Sidina Umar teh. Cek Kangjeng Nabi, Umar, ayo maneh cinta ka kaula? Wah, atuh lain cinta deui. Cintaan kasaha maneh jeung ka kaula? Kula mah ayo sajen mah bus mah kakatuan bae ngan ka awak kula mah cintaan ka kaula. Lah, cek Kangjeng Nabi, kos kitu mah neraka. Cek Sidina Umar ke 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 cintaan ka tuan awak kula mah geus pokona diwakafkeun jang tuan. Tah lamun kitu sorga. Mun kitu sorga. Nah, kieu Umar. Ieu cak Kangjeng Nabi almarhum ma'aman ahaba, jelema dibarengkeun jeung nu pake karesepna. Kula alhamdulillah ngan cek Sidina Umar sakieu ayana ja kula mah. Abu Bakar kitu urang Arab kitu tenang cek Kangjeng Nabi. Saha sih manusia nu teu berdosa? Kabeh ge ai lain rasul jeung nabi mah berdosa bae. Ngan engke di akhirat ketika ieu jelema diwilah-wilah melalui bendera-bendera bendera siqal ladzina taqaw ila jannati subara hatta idza jaa wasiqal ladzina taqaw, bakal digiringkeun jelema nu takwa ila jannati zumara ka sorga. Wilah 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 rombongan-rombongan aya bandera-banderaan, bandera PDI aya, bandera Golkar aya, bandera PKB aya. Ih, sia mantep deh itu mah. Tah eta mah ka neraka kabeh. Sok sia. Ayo sia. Ulah neangan bandera Golkar di akhirat mah. Aya ge bandera sidik, bandera jihad, bandera adil, 9 bendera nu dibikeunan ku Kangjeng Nabi ka pemimpin-pemimpin. Nah, cak Kangjeng Nabi ulah sieun, kula bakal aya di dinya. Saha jelema nu cinta ka kaula sanajan dosana loba engke ku kaula digerokeun ka dieu. Ditimbang amal, salat bagus, puasa bagus, boh, barang ditimbang ka dieu bohong aya. Nipu aya pan sieun mah terus bae. Teh, bakal haresa lah neangan kabeneran dinya hese. Teh, geus ngampleh ge. Cek malaikat balangkeun bae kitu ka sore. Ish, pan nyana cinta ka Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi na aya. Ieu si Pepen kan? Ayo kade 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 kade. Kade tetek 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 ke milunya di tukangnya gitu. Sugan teu ragag bae maneh mah. Tak itulah. Jadi orang cintakeun ka Kangjeng Nabi sebab Kangjeng pernah nyarita al mar'u ma'aman ahabba. Ya Allah ya Rabb. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Tadi caritaan nomor kahijina Kangjeng Nabi teh kamulyaanana jadi langit jadi bumi. Mun ditulis make mangsina laut, make penahna tatangkalan moal anggeus nyaritakeun kasampurnaan Kangjeng Nabi. Kasampurnaan Kangjeng Nabi teh urang cinta ka Kangjeng Nabi, tembongkeun cinta urang melalui sodakoh. Panjang mun ayeuna carita tentang sodakohna, solawatna bae ka Kangjeng Nabi. Salah sahiji jelema anu ngadawamkeun solawat abid tadi WTS bae ge WTS luluh ku solawat. Dina burdah lamun urang nyaritakeun burdah maca solawat urang babarengan jeung para zolim zolimin jeung para pemerintah pemerintah anu ka urang suuzon baca solawat. Aya hiji solawat baca eta moal kukumaha pamarentah bakal ngahormat lantaran naon kadeuleuna urang lain urang tapi Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kukula geus dicaritakeun sakumaha tadi horeng Kangjeng Nabi teh perjuanganna luar biasa dibuktikan ku Siti Suwaidah. Urang Banten teh ahli perjuangan jawara ngaranna geus datang ka mana mun dibandingkeun jeung eta. Urang ngajawara teh ngaluhurkeun agama Allah geus datang ka mana. Nah, kulas tahun anu silam kitu memeh pilpres ziarah ke Habib Lutfi 5 mobil ieu marilu kabeh. Milu kabeh 5 mobil adi-adi kula keluarga milu kabeh ngobrol hangat aduh luar biasa jeung Habib Lutfi. Balikna dibere oleh-oleh kadu 2 dus atau 3 dus. Cek Habib Lutfi, kiai sini nanti di rest area harap berhenti semua, ini harus dimakan ya. Makasih Beb. Berangkat sampailah di rest area dibuka eueuh nu misleuk kadu bagus kabeh eueuh nu goreng. Habib Lutfi na di Pekalongan tapi meuli kadu lain di Pekalongan, di tempat kaduna di paranti ukiran teh naon Jepara. Teu kira-kira Habib Lutfi dek ngaberkatan kula lain sia coba asa ka sia bae kan. Habib Lutfi keberkatan naon atuh khususnya eta mah. Berangkat meuli di Jepara bagus nomor hiji. Datang ke rest area dibuka kula mah ngadahar hiji mikir aya Habib Lutfi ieu mere kadu naon maknana ai sia eta mah teu ngarti makna. Ih atuh mimiti lisila haju cingogo haju kikituan beak sabaraha meureun. Atuh genderuwo kadu tah mah. Masya Allah sarua kabeh. Oh, lu mikir ieu teh maknana naon kadu teh ya Allah ya Rabb kula memikiran bae. Aya Habib Lutfi teh teu sawajarna mere kadu aya naon maknana dibongkaran unggal kitab can kaharti. Aya kitab Imam Jalaluddin Rumi dibuka ku kula kula seuseurian bae. Bisa ditakbir luar adalah syariat antara jero jeung luar thoriqoh, jerona adalah hakikat hiji. Nomor kedua luar adalah ulama su, nomor kedua ulama zohir tapi anu berjuang, nomor katilu ulama hakikat. Terakhir uraian Imam Jalaluddin Rumi luar eta adalah pemerintah antara luar jeung jero ulama su, nu di jerona adalah ulama hakikat. Kata haji kukula dibukaanlah kukula uraian Imam Jalaluddin Rumi dina kitabna. Pas kula alhamdulillah zarah ka Turki meuli kitab di ditu hese dibacana bareng kagowar aya oh horenganan hayang seungit teh kos kadu kudu melalui cucuk heula. Panjang tambah dongeng. Nu paling ri adalah cucuk eta pemerintah antara cucuk jeung jero eta adalah ulama nu deket jeung pemerintah, di jerona nu seungit ulama nu jauh jeung pemerintah. Tah ieu kadu dibukaan antara makna-makna nu tilu teh naon dia teh cucuk ya kari morenganan geus 10.30 pelebah kaduna moal kabongkar ieu mah. Iya setengah teu karasa ieu kaduna boh parah ieu Habib Lutfi ku pinter tah Habib Lutfi mere kadu tidinya kukula teh terus we dibulak-balik eta kitab kadu teh kos kitu mantap matak kaharti uraian seorang kutubul aulia Imam Jalaluddin Rumi tentang kadu. Hebat amat eta Habib Lutfi mere oleh-oleh teh kadu. Mantak kukula mun dicaritakeun seputar pilpres tahun sebelum pilpres hubungan kula jeung Habib Lutfi luar biasa eratna, tetapi kadeleuna oh kos nu akur kos nu beda kos nu akur kos nu beda eueuh masalah sampai pertemuan terakhir menjelang ka Bekah nyana meluk kula seserian bahkan bahkan loba amanat-amanat dan amanat-amanat. Iyalah karena kula memahami tina kadu horeng lain sakadu-kaduna. Beuh, horenganan Haji Arif nu mantak hebat lain bae di Pandeglang ieu teh suara Haji Arif teh lain bae di Serang lain oh, Serang lain bae di Pulau Jawa ngaran Haji Arif teh di Jambi sa Jambi di Sulawesi sa Sulawesi di Malaysia sa Malaysia horenganan kaapikanana lain deui. Beuh, Haji Arif mah anti lamun aya kadu nu pertama ragag dicokot anti. milik Maung Haji Arif. Teh ieu mantak hebat ngaran ka mana-mana teh atuh ngabogaan elmuna. Ai si eta mah ngora kedah ge diorag. Deh. Tuh Haji Arif mah Masya Allah. Kadu nu pertama ieu adalah ulah di dahar ulah dicokot milik Maung. Haji Arif kumaha ieu ja geus eueuh maungna. Atuh aya maungna marake kopeah kuari mah. Tah anggap maung we, tah ieu ge lain deuk muludan ka dieu teh deuk ngarorowot ben sebenerna. Kita teh geus gular giler we, gular giler, gular giler urang mah mikiran takziman wa takriman ka Kangjeng Nabi nya mah lain. Geus kieu we nu mana ye, nu mana ye, nu mana ye. Atuh emang ieu mah kos kitu genderuwo. Buah kedua ala ngan sing hade ulah bersuara ngalah buah nu kadua. Ilmuwan Haji Arif mah henteu sambarangan. Buah kedua ala ulah bersuara. Buah katilu mangga bersuara ge oh masalah. Buah nu kaopat hati-hati sebab naon maung teh horeganan geus lapareun deui. Maung teh lapareun deui. Nu terakhir jang maung deui. Asli leuweung kos kitu. Seputar Banten teh baheula teh perdagangan. Negara nu lima tadi teh istimewa. Memeh orang Maroko datang ka dia berjuang melalui Batuta. Sabaraha orang Maroko nu gugur di Demak, di Jawa Timur, Jawa Tengah termasuk di Banten. Nu mantak keistimewaan Banten geus teruji ilmu dugalana lantaran tilu urang Maroko nu ka dieu ulama gugur kabeh. Hiji Batuta nu hebat, Ibnu Batuta. Terakhir orang Maroko anu berjuang di Banten anu deuk siap segala-galana. Nyana neuleuh urang Banten geus nyingrai ka ditu melalui Maulana Hasanuddin Baduy. Ilmu di Banten teh pohara luar biasa. Terketahui lain sekadar di Indonesia tapi di dunia. Nah, carita ilmu perdagangan pohara sejarah geus ngajelaskeun. Kuari mah ilmu pertanianana nu mantak loba ngaran kadu di Pandeglang kunaon? Kadu loba ngaran, kadu picung, kadu merak, kadu engang, kadu kadu banen, kadu ah ambalaya tak kadu kula diajakeun ka sasaha ge eueuh nu nyaho duka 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 boga sejarah baheula zaman perjuangan baheula lain Kabupaten Serang. Serang teh sawah nu mantak di dan Serang Belanda eta teh Serang teh cek urang Garut Serang cek urang dieu mah sawah mun dilalakonkeun tah ngajadi Kabupaten Serang ngajadi Kabupaten Pandeglang jeung lobana kadu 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 eta teh ngabogaan sejarah-sejarah sejarah termasuk kaduna ge ngabogaan sejarah anu luar biasa. Henteu semata-mata Habib Lutfi mere berkat tilu dus nu sakitu lobana jeung baragus kabeh horenganan aya makna anu tersimpan dina kadu teh kunaon teh jeruk kunaon teh apel kunaon teh manggis tapi kunaon kadu Habib Lutfi mere berkatna. Ai si eta mah tuh teh nyaho naon datang ka kuari kiat kitu-kitu bae sugan ngarti cucu kadu atuh henteu sugan ngarti naon eta kadu henteu nya mah pokona mah bahkan ku aat ge ieu teh deuk dibere teh lain sakadar kadu tuh kadu nu di semen ge deuk dibawa kadu leg-leg ku sia kabeh. Aku teu ngarti-ngarti dah. Ya Allah ya Rabbi aing boga babaturun ku kikiti. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Terakhir ieu teh haul Haji Arif. Tah tu tadi teh perjuangan datang ke gugur di medan laga. Urang doakeun Haji Arif ge mudah-mudahan nyana berjuang lain lalagan. Kukula mun dicaritakeun ilmu Haji Arif leuwih tibatan anak nyahona. Kula mun nyaritakeun ilmu Haji Arif leuwih tibatan aat nyahona kula insyaallah. Nyana mah nyaho teh ngan sakitu sakitu sakitu. Kula leuwih aya ilmu nu istimewana di samping ilmu pertanian, ilmu perkaduan, aya ilmu nu teu dikanyahokeun ku aat hanya sebeberapa gerintil nu nyaho. Lain jelema biasa Haji Arif. Ngan kulantaran jamna geus jam 10.30 iraha deui waktu insyaallah tah urang ngabahas kadu jeung naon sebabna loba ngaran kadu di dieu jeung deui eta Haji Arif boga ilmu naon tah eta nu paling penting mah. Ngan kuari mah doana we mudah-mudahan Haji Arif dihampura sakabeh dosana. Dicaangkeun di kuburanana, dilegakeun di kuburanana, dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Guru-guru urang, bapak-bapak urang, bapak kolot urang, dulur-dulur urang nu maraot saantero nu haladir di dieu, khususna umumna di Kabupaten Pandeglang, Serang jeung Rangkas Bitung Lebak kabeh, mudah-mudahan dihalampura sakabeh dosana, dicaangkeun, dilegakeun di kuburanana, dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Doakeun Aat sekeluarga oge para panitia, mudah-mudahan dibere jala lembar ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Urang hadir di dieu, di akhirat mudah-mudahan disyafaatan ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jeung urang mudah-mudahan maut husnul khotimah. Mun hayang ningali makhluk Allah anu teu pernah maksiat, malaikat. Mun hayang ningali makhluk Allah nu salilana maksiat, setan. Nu kadang-kadang maksiat, kadang-kadang taat, bawaan kula ngan lobaan maksiat, hampir nyarupaan ka setan. Ku ayana manusia mah antara malaikat jeung setan atuh disupri titah nuturkeun instruksi Gusti Allah melalui syariat, melalui thariqah, melalui hakikat. Lamun bisa ngabersihanana leuwih ti 50%, naik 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 naik, ambeuna seungit kos malaikat. Lamun teu bisa ngabersihan, terus we kahandap kahandap kahandap, maksiat bajidor jeung sajabana, atuh baueun malaikat ge. Mantak malaikat eta selalu ngambean sirah Haji Pendi hangru bau karunggoni cek malaikat. Ya Allah ya Rabb. Lamun hayang urang nyarupaan ka malaikat, urus awak make fikih. Tapi lamun diurus sakadar make syariat fikih doang mah, kadang-kadang ngan zohirna doang nu bagus, jubah ngangsar ka handap, sorban make tilu, jubah make tilu, naik angkot atuh teh mah kudu dibawa ke grogol. Zohir doang mah kos kitu, katipu urang ku zohir. Encan seungiteun malaikat teh, tapi ketika dirarapi batinna ulah aya panyakit-panyakitan, ulah aya panyakit-panyakitan, penyakit di antara anu geus merambah di urang deket teuing ka makhluk, poho ka Khalik, sehingga make jas hayang ka alam ku makhluk. Ulah dehem, biasa bae sih, make sorban hayang ka alam ku makhluk, teu meunang salah warna, kudu akur luhur jeung handap, teu besi teu ka alam ku makhluk. Nah, ieu teh calon calon dan nu kos kitu teh pisateun. Bersihan gerage tina panyakit-panyakit, sebab urang teh baheula suci ketika diturunkan ka dunia, diasupkeun ka jasad, loba watek-watek di jasad, mata, ceuli, irung, sungut jeung sajabana. Roh urang teh milu ka perwatakan eta, ketika kaluar deui teh maot atuh bobolokot. Inilah nu dikhawatirkeun teh, ketika urang maot ternyata roh urang teh henteu suci sakumaha anu pertama. Sedangkan nu bakal menghadap ka Gusti Allah teh lain awak. Ketika roh keluar, awak urang nama dicengcerikan, dipandian, dibungkus, disolatin, dibawa ke kuburan, dikubur. Nu kamari di komandan-komandan, anak buah malah nincekan. Nu kamari di bapak-bapak, anak jeung incu nincakan kuburan. Bahkan anu kamari di buya-buya, di mama-mama, murid lagi milu nincakan, ngagoler di jero kuburan. Nu kamari ieu di dunia teu meunang salah sare teh kudu aya kipas, kudu aya AC, kamar kudu gede bae jeung kudu harum bae. Kasurna ge teu meunang salah, inoak maaf kir kudu spring bed bae. Masya Allah kari make baju teu meunang salah, make sapatu teu meunang salah. Isuk pageto mah geuninganan asup ka kuburan boro-boro aya spring bed, boro-boro aya kipas, boro-boro aya AC, usik-usikan ge hese di jero kuburan. Eta mah jasad. Ternyata anu menghadap ka Sang Maha Khalik mah roh urang. Naik ka luhur langit kahiji, mun bagus bisa langsung ka dua, mun masih kene bagus langsung ka tilu, ka opat, ka lima, dan selanjutnya. Ketika bagus karak ku Gusti Allah disuprih titah turun deui, ningalikeun jasad nu keur ngagoler di imah. Oh, eta teh awak aing. Urang teh geus terpisah. Ketika dipandian milu urang neuleukeun, ketika dibungkus halapis dua lapis, roh asup kadinya, set dilapis katilu urang aya di dinya, terus dibungkus di talian sing kenceng nalian, rek, jadilah pocong, dibawa ke masjid. Kadenge saha imamna, saha anu berit ngaberitakeun, sebab roh urang aya di dibawa terus ke kuburan milu urang. Masya Allah, lamun nu bagus indah, tapi lamun nu goreng roh urang naik ke langit, ditanya roh saha ieu? Urang pondok. Coba, coba, coba bukuna, coba barang di deuleu. Ya Karim, ieu mah subuhna koboan, 90% koboan. Cek malaikat teu narima nu kobo ieu mah ye. Terus dagangna oplosan teu beres ieu mah ye, dijejak ku malaikat, dijejak terus ka handap, set jadilah ririwa. Sapondok sarieuneun kabeh, asal maghrib kunci lawang besi air ririwa Haji Pendi. Main kuluhum kuluhum bae. Ya Allah ya Rabb, Masya Allah, inggis seperti etalah bakal terjadi di diri urang. Mantap jelema teh hayang masantren, inget duh roh aing bakal berhadapan jeung Gusti Allah. Ngaji ah, pasantrenkeun ku kolotna, gampang dunia mah, loba nu teu sakola ge sararugi, geus diatur ku Gusti Allah. Ngaji sia, ngaji, Masya Allah, nurut budak beuh 10 tahun dikobong nage pasantren, samakna teu balik-balik. Jelema mah ngalayang, Masya Allah, teu pernah ngaji 10 tahun ngan betah bae di pondok, sakitu ge geus jadi ahli sorga mondok. Ih, sok bener sih, saya betul percaya. Teu ngaji bae geus jadi ahli sorga. Atuh kok mun ngaji. Masya Allah. Teh ieu pondok sebab naon? Atuh pondok makan jelema ngan ka majelis, ka imah, ka majelis, ka pondok, ka masjid, ka majelis, ka pondok atuh tambah. Allah karim. Tuh. Ya. Nah, ku inget na aya alam itu sakumaha nu ku Kangjeng dicaritakeun rempan. Rempan ah mondok ah sageus mondok terus bisa ala kadar cacarakan ah make ah sageus make kajur teuing bajidoran ku kumaha ge hasil masantren mah ujung-ujung nama ujung-ujungna tetep bae inget ka Gusti Allah. Loba anu tadi nama santren balik jadi calo. Loba nu bebeja kakula nu kuari hirup keneh ge mantan-mantan calo loba. Tapi nyana merenung bae kieu bae cek aing mondok sebenarnya mah baheula 15 tahun kok iya aing jadi babaturan jeung lurah kunaon haju aing jadi calo cek nya mending mun sugih jantan gas geusan aing mah jadi calona ditinggalkeun lurah langsung balik ka imah cek pamajikan kok kalain deui kuari mah aing deuk nyai kuari mah gitu lain nyai-nyai kitu pan ieu dapur ulah mikiran dapur geus pokona mah ngaji. Waduh sok boh sok jasa teu percayaan pamajikan mah teu percaya bari hirup keneh mun dibejakeun ngaranna sok ngaji bae ka Cilongok kitab diteangan deui ku nya mana ieu kitab aya kabeneran geus ku geget kitabna bawa deui ku nya ka Cilongok ngaji di hareup bae nya bari nundutan-nundutan geus kita aja ku kula bari bari ngaji lah cek jadi calo geus cek geus sugih henteu cek mending ngaji bae lah ujung-ujungna ku ari ngaji bae ngaji bae Masya Allah haji berkah deh cek pamajikanna keur jadi calo ku ari cenah nyai jangenan jadi kiai cek nya teh ngeunah tarariis datang ke dapur ge tariis Masya Allah ujung-ujungna geura ge ujung-ujungna buku kula dicaritakeun nu baru ka pasantren aya anu jadi ustad doang boga majelis taklim loba nu tadi nama santren aju ku ari andieub loba ta santri mah ujung-ujungna mah hampir husnul khotimah bae beureun eta tapak di pondok ngadapang urut ngadenge-ngadengekeun terus milu teu bisa ngageh jang diri nama aya tah masantren dek ka mana tuh urang nyedek balik ka ditu deh iyalah jelema lamun percaya maot percaya tuh percaya ayah jadah ge keyakinan mah jadulurna ge pararaeh sageus teu percaya maot bahwa di jero kubur teh bakal aya pertanyaan. Sageus teh aya pertanyaan bisa ngajawab apa henteu lamun direnung encan engke bakal aya mauqif engke aya mizan engke bakal aya jembatan siratal mustaqim moal bisa ka sorga tanpa jembatan siratal mustaqim renungkeun coba ge eta pasti hate letikna duh heuy aing mondok bae lah cek loba nu ka Cilongok ge kiai cenah kula dek mondok bae kumaha kiai bae bekal teu mah wajib atuh jadi kiai ieu lalakon teh jadi nyedekkeun ka aing kabeh. Oh masalah sih aing deuk oh masalah. Nah seperti etalah nu bakal kajadian roh urang nu bakal berhadapan jeung Allah ketika asup ka jero kuburan anu ku urang sok dicaritakeun nya sempit nya poek nya sepi ternyata lain di kuburan teh horenganan pohara rame moal Kangjeng Nabi Allahumma wasi' qabrahu wa nawwir qabrahu atupan meureunnanan gede kuburan teh ku doa Kangjeng cahayaan berarti kuburan teh dina Ibanatul Ahkam pan dicaritakeun. Nah rame di jero kuburan teh cek Imam Ghazali saha anu nyebutkeun bahwa di jero kuburan sepi ternyata begitu datang ke kuburan Masya Allah rame rame teh lain lalagan rame. Kapanggih, saha Kasep Ahmad? Oh, abdi teh salat nu lima waktu. Masya Allah. Hari ieu ye abdi tahajud cenah. Ari nu ieu ye abdi duha. Ya Allah ya Rabb. Hari ieu abdi teh jariyah. Ari nu ieu ieu teh ngabonceng babaturan ngaji teh. Ya Allah ya Rabbi. Ari ieu ye saha ieu ye nu Kasep Ahmad? Abdi zikir cenah. Nu ieu ye ieu sholawat. Masya Allah. Ari ieu ieu muludan cenah tah abdi sok nyumbang aqua teh hiji. Palingan rada leutik sia mah ieu. Raya kabeh rarentul di jero kuburan teh. Ya Allah. Ulah disangka di jero kuburan teh sepi, orang bakal kaparangi. Sok geura ge Haji Pendi maot kapanggih. Ieu sahih hideung amat ieu bohong. Ari nu ieu ieu Jubaid amat Jubaid amat ieu ieu nipu. Ari nu ieu wah ieu mah maling karung. Ara aya kabeh rame mengaji orang di jero kuburan teh. Baheula. Aya kabeh di jero kuburan. Masya Allah. Kaparagi horeng kuburan teh ya karim. Cak saha sepi rame. Rame. Nu mantak para aulia Allah mah, para solihin mah maot eta kan istirahat. Nikmat nu kamari sibuk ku ibadah. Kuari jero kuburan istirahat, menikmati hasil daripada amal-amal ibadah. Nginaheun ngadenge Kangjeng Rasul, ngadenge para sahabat, ngadenge para tabiin, ngadenge para aulia-aulia Allah. Beuh, dongeng geus ambalayah jasa, ngadenge para ulama-ulama solihin. Indah maot eta nikmat istirahat. Barang ngadenge Haji Pendi maot. Sieun perasaan. Babaturan nu karitu malulu. Aduh, tah ragap diri urang ketika urang maot, saha nu bakal jadi batur urang di jero kubur? Anu ngabibitian di jero kubur terus ngabarengan ka mauqif, ka mahsyar, anu bakal bareng terus ketika ditimbang amal, nu bakal bareng nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim, saha batur urang? Apakah balak genep nu bakal bareng? Ayo sia. Tah iya. Batak Kangjeng Nabi ditaros ketika Kangjeng Nabi nyarioskeun alam bako, alam kubur terus alam mahsyar, sahabat kabeh rimbasak aya nu naros ka Kangjeng, ya Rasulullah, aya manfaatna henteu sih urang lamun ngabatur jeung nu soleh? Cek Kangjeng Rasul, atuh di dunia bae, lamun di dunia babaturan jeung nu soleh aya henteu mangfaatna? Iya tuh kan tenan, cek para sahabat, di dunia lamun ngabatur jeung nu soleh nikmat perasaan. Mun urang boga babaturan nu soleh, solehna di bidang ilmu, urang nanya naon bae dibere tilok dipelit-pelit. Urang babaturan jeung nu soleh di bidang dunia, nyana aya duniana, urang minta bantuan tara dipelit-pelit. Urang minta bantuan ke Haji Pendi hating hating, cek jana teh sia datangna ka dieu minta bantuan bae, aing dibantuaneun sia, asana nyeri perasaan. Tah eta mah toleh nu geus ngaranna teh beda, aya sod aya to. Tah mun babaturan nu soleh selalu ngangeunahkeun, nyana gagah urang lemah. Ketika urang minta bantuan kanu gagah, gagahna soleh, ah kos uruskeun kos kitu bae geus tanggung jawab sia mah, tenang bae. Urang memeh nanaon geus senang bae. Ngeunaheun boga babaturan soleh dijabarkeun lah ku Kangjeng Nabi sakumaha di dunia urang babaturan boga babaturan nu soleh aya mangfaatna, atuh di akhirat ge sarua. Mantak kabeh kaharareup sahabat teh, aya naon cek Kangjeng Rasul kok kaharareup? Abdi mah hayang ngabatur jeung tuan bae abeh di akhirat ngeunaheun cek kabana bae, abdi mah deuk jeung tuan bae kajeun teuing ku bahagia, sebab ucapan tuan engke bakal terbukti di akhirat. Abdi mah kajeun kuku bage deuk jeung tuan bae. Tidinya tidinya cek Kangjeng Rasul, henteu kudu jeung kula, kula mah geus puguh cek Kangjeng Rasul, insyaallah saha bae oge boro nu kazamanan kuari, anu henteu kazamanan ge terus datang ka tahun 2018. Wow, atuh disapaatan bae cek Kangjeng Rasul. Kuari mah pilih bae tah para sahabat anu kira-kira soleh saha kira-kira sok kadinya. Kangjeng Nabi na ngaleos kabeh karumpul ka Sina Abu Bakar Siddiq ngariung. Cek Abu Bakar, nanaonan dia? Kami mah hayang jeung tuan bae. Iya tuh itu pan aya Sina Umar, aya aya sesuatu henteu iman nu geus kanyahoan Umar mah galak cek dina teh. Cek Umar nanaonan sia. Kabeh ngariung jeung Sina Abu Bakar Siddiq, kami bang hayang bareng bae jeung Tuhan. Sebab ucapan Kangjeng Rasul seperti eta. Diriung-riung ka mana bae Sina Abu Bakar Siddiq lantaran lain di dunia engke di akhirat manfaatna. Nah, lamun kuari urang boga batur anu soleh, kemudian engke di akhirat deka saha deui urang minta tulung, jaka si eta mamanya teuing nyana geriweuheun urang minta tulung haji tulungan boro-boro jang sia aing ge ieu dirante gitu. Waduh, pan eta ngeri urang gos gitu. Nah, iyalah keistimewaan ucapan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sok teangan pibaturan urang nu soleh ulah jang di dunia, jang engke di akhirat. Di dunia malah gampang, di akhirat dan mantak teangan kuari minimal haji soleh gitu talah. Eta nu ngaranna soleh aya di Cilongok ge ngaranna soleh tapi main gapleh bae teh. Heeh, barang didelek KTP KTP na urang rimpak sia. Dulur Kipudoli deh eta. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, hati-hati urang hirup ulah eleh ku hewan-hewan. Ketika Kangjeng Nabi nyaritakeun ana Madinatul Ilmi wa Aliun babuha, ngagelo kabeh de sahabat, pih hebat amat Ali. Ana Madinatul Ilmi, kula gudang ilmu, wa Aliun babuha. Teu kudu nanya ka kula cek Kangjeng Nabi, tah minantu kula. Mejeuna Kangjeng Nabi mah boga minantu teh Sidina Ali. Sedang lamun Haji Pendi boga minantu nu kuari sedang keneh sarua. Akur lah lamun ieu na ngabohongna 5 minantuna 10. Betul lebih dasar teman berarti nya. Tah Sidina Ali didareketan ku sahabat Sidina Ali. Ali moal misleuk ka jeung kumaha ge ucapan Kangjeng. Eh naon? Kula mah deuk nanya bae soal zahir mah gampang. Soal zahir mah teu kudu ka anjeun. Kula mah rek nanyakeun teh soal batin. Soal naon? Kula mah deuk nanya teh eta bae lamun hayam tah hayam nu kadenge ku anjeun sasadana kumaha? Aya nu kadenge ku ente? Nu kadenge ku kari mah kongkorongok. Komo hayam Cianjur mah. Napas urang geus beak nya encan. Pelung Cianjur pohara eta. Wih. Cek Sidina Ali nu kadenge ku kula mah lain eta, nu kadenge ku kula mah hayam teh bahasana subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati warruh. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Masya Allah. Saha urang nu bisa ngadenge suara hayam model kitu. Tapi kadenge ku Sidina Ali mah subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati warruh. Mantak Kangjeng Nabi nyunahkeun urang boga hayam jago warna putih sukuna koneng. Moal aya di mana ge. Sukuna koneng kok moal aja mah. Hese. Tah eta sebab naon? Eta teh horeganan baca zikir subhanallah subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati warruh. Sedangkan bahasa eta teh bahasa dosok dibacakeun ku malaikat Jibril alaihissalam. Ketika turun di langit bacana subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati warruh, ruh teh malaikat Jibril. Dek naik deui maca subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati warruh, babacaan malaikat Jibril. Bisa kakalayangan sadunia maca subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati warruh. Hayam jago babacaanana eta. Baca coba ku Haji Pendi. Subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati warruh. Keur naik mobil nabrak. Aneh aing mah nya. Heueuh aneh. Lain salah babacaanana. Sungutna meureun nya. Heueuh sungutna ieu. Teu akur jeung kolbu. Jadi ceplakna teu akur jeung tapak. Ih, ulah kikituanan. Kabehan. Subuhun kudusun. Masya Allah kari. Teh eta bahasa hayam. Sidina Ali ditaros deui, "Tuan, ari eta sih bangkong, bangkong kumaha eta bahasana?" Bangkong bahasana subhanallah alhamdulillah, subhanallah alhamdulillah, subhanallah alhamdulillah. Bangkong mawajan subhanallah alhamdulillah, subhanallah alhamdulillah. Teu eureun-eureun. Kadenge kurang kok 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 kok. Horengan subhanallah alhamdulillah, subhanallah alhamdulillah, subhanallah alhamdulillah. Eta bahasa bangkong. Coba bahasa Haji Pendi, goni karung, goni karung, goni. Atuh masih kene muliaan bangkong jeung si ieu mah. Masya Allah karim, gas karim mah urang manggih bangkong usapan, manggih si ieu tinju. Hebatan bangkong. Masya Allah karim. Satu ketika aya si Mbak lulumpatan ka imah ba'da subuh. Si Mbak, aya naon, Mbak, ada apa? Saya kaget cenah tadi malam. Kaget apa sih? Kaget kok saya ngedengar suara perkutut saya, kok bahasanya bukan suara perkutut yang kedengar sama saya. Ih, luhur amat sih Mbak. Apa yang kedengar sama Mbak? Kedengarannya ilallah la ilah illallah la ilah illallah la ilah illallah. Masya Allah Mbak. Mbak itu jam berapa itu bangun? Jam 3. Kok bisa bangun jam 3? Mau ke pasar cek teh. Terus dagang sayur. Terus itu Mbak kok bisa mendengar gitu? Emang suka ibadah apa? Saya mandi dulu, setelah mandi sholat tahajud, setelah tahajud baru saya ke pasar. Begitu saya mah kalau mau ke pasar. Masya Allah tuh palingan bisa ngadenge. Itu jatuh pernah aing mah ngadenge ti sia kos kitu. Atuh kehebatan si Mbak daripada tukang karung mah. Atunya mah hudang malah nu dihandap leuwih ti heula hudangna. Oregangan. Masya Allah kasih Mbak bisa dibukakan hijab ku Gusti Allah meureun nol hatena di Cilongok eta. Kula kaget eta kasih Mbak, ya Allah ya Rob, horenganan hudang mandi wudu tahajud beres terus berangkat jam 3 ke pasar. Satu ketika ngadenge suara perukutuna seperti eta, sarua jeung nu dijabarkeun ku Sayyidina Ali karramallahu wajah. Ana Madinatul Ilm wa Aliyun babuha. Pohara. Nah, ilah lamun dicaritakeun hewan-hewan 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 ditataan ku Sidina Ali, bahasa onta, bahasa sapi, bahasa jamus, bahasa munding, bahasa berbagai hewan-hewan hewan-hewan hewan dijabarkeun ku Sidina Ali. Hebat amat eta Sidina Ali bisa nyahueun ka bahasa-bahasa hewan. Luar biasa eta Sidina Ali. Masya Allah. Nu mantak wajar lamun terus be urang ngahadiahan Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Horenganan kos kitu. Atupan sia mah mun maot anakna ge wallahu alam hadiah wallah henteu. Heeh. Anakna misalnya itu bapak udah meninggal, biarin aja. Enggak tuh lu jarang. Wah, lagi hidupnya juga begitu. Ulah sampai ka kitu tah. Tanamkan coba rasa kecintaan anak terhadap urang abeh ketika urang geus ngagojob di jero kubur, anak bisa hadiah ka urang, anak bisa ngiriman. Teu butuheun jeruk anu di kuburan mah, butuheun ge Fatihah, doa, Quran. Cenah ieu loba jeruk, niat hadiahna ieu kabeh kadaharan ganjarana jang ahli kubur. Ya Allah ya Rabbi. Tuh seperti etalah. Mantak kula begitu zarah ke Habib Lutfi do aju ngobrol di luhur duaan lobaan cekanya dongeng kieu cek Habib Lutfi tuh. Ada dulu ada seorang santri ziarah ke kuburan. Begitu ziarah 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 sering ke situ, nggak ada kerasanya. Ziarah kok nggak ada kerasanya, bebeja tah ke guruna. Begitu bebeja ke guruna, saya ziarah udah berapa lama ke makam itu tapi nggak ada kerasanya tuan guru, ini bagaimana? Ziarah kemana? Ke makam yang di sana. Atau kenapa ziarah ke situ? Emang kenapa? Ye, itu mah garong. Kenapa dizarahin? Tah, sing hade tah. Urang besi salah zarah. Horenganan jero garong. Kuari kan loba nu maruncul-maruncul, mantak kula harita ngalarang aya kuburan-kuburan anyar dizarahan ulah besi garong. Atuh cenah dizarahan mah garong ge teu nanaon, lain teu nanaon kitu ulah besi salah tekad. Oh, aya baheula hiji kuburan rame dizarahan. Oh, kuncena ge datang ka sugih. Kuncena sugih lantaran nu zarahna loba jasa. Boga anaknya na hiji-hiji na lalaki. Kulantaran nyana deudeuh jasa ka anak, nyana ka anakna ceng masantren bae nya. Kuh kana ka daerah anu baheula baheula masantren teh dibekelan terus dibekelan himar. Tah ieu ieu jang paranti di pondok berangkat nyana ka ditu. Pertengahan jalan himarna kurang parah paeh. Begitu paeh bingung nyana, waduh ieu himar hiji kendaraan paeh. Waduh ieu wasiat di kolot ah kubur ah dikubur ku nyana. Karunya jasa ka himar geus dikubur disiram geus disiram terus nyana kieu bengahuleng. Aya tah urang dinya emang ieu anu paeh ahli ibadah cek nyana. Wah, ahli ibadah muhun cek nyana teh. Atuh cara urang zarah mangga dizarahkeun teh ku anakna. Zarahkeun la hadarati ahli ibadah al-Fatihah. Milu nyana. Oh, bebeja teh sia teh. Woi, aya ahli ibadah di ditu maot, yuk urang zarah, zarah dizarahan dizarah. Nyana jadi kuncena teh teu jadi masantrena. Teu jadi masantrena. Masya Allah. Terus bae nya mah jadi kuncen deui di dinya. Kasedot buti bapana nu biasa zarah ka kuburan nu sok dizarahan ku bapana teh ya. Ngagelok kuari ka dinya. Bapana ge kaget, kok nu zarah jadi sepi cak keneh ieu. Aya kabar di anu cenah rame jasa. Begitu datang ka ditu nyana hayang nyaho kuburan saha ieu cak bapana. Waduh, aset jadi kurang ya aset. Masya Allah datang tadinya barang di deuleu kuncen aja mah aja mah anak aing. Masya Allah sia ieu jadi kuncen. Mohon teu jadi masantren. Henteu emang kunaon? Himar paeh bah. Aju, aju dikubur di depan loba nu zarah. Kukula di bejaan ahli ibadah. Masya Allah bisaan sia. Nyebutkeun bisaan. Iya tuh itu atuh kasedot ka dieu nu abah. Masya Allah masalah lah kula alhamdulillah kuari mah geus bisa nyieun imah dan lain sebagainya. Keke bah ai abah sih eta ngazarahkeun itu eta sesah kuburan sah. Ih atuh mana ieu cak. Oh atuh sarua eta mah. Horenganan itu mana ieu anakna. Tah horenganan sing hade kukucuran duit teh horenganan kumaha ti luhurna. Baheula teh hasil nguncen anakna jadi kuncen deui. Baheula teh duit teh ti mah himar kuari jadi himar deui anakna anak himar. Nah, ilah pendidikan sufi ulah sambarangan horenganan. Lamun carita almarhum abah baheula masantren di Kosambi, kemudian aya santri maling, maling peuteuy. Geus kitu dahar bareng cak abah teh ieu peuteuy nang di mana? Tah meunang ngala ti nu tatangga. Ulah didahar cak abah teh, bahaya sia. Eta keur di pondokna keneh geus bisa amanat ulah didahar aya nang maling mah. Pan si ieu mah lain nang di mana teh sia? Nang maling. Aya keneh. Aya urang orang yuk. Kan beda bahasan lagi. Mantap kos kieu teh bentukna. Di pondokna keneh kudu dijaga. Masya Allah, Masya Allah. Nah, iyalah horenganan kokocoranana ti mana sing hade. Pernah aya hiji jelema usaha, sagesa usaha boga anak opat. Boga anak opat. Nyana masantrenkeun anak nu opat teu sambarangan ngabiayaanana. Sanajan usaha baheula mah ya awi, baheula mah giribig dan lain sebagainya, tetapi usaha anu jang ngabiayaan anak mah nu dianggap halal lagi halal nah pisan. Henteu diakurkeun, henteu dicampurkeun jeung hasil usaha-usaha nu sejen. Nah ieu anakna nu opat-opatanana jadi kiai kabeh. Biayana beda. Masya Allah. Sok kuari ngaji pendi ngabiayaan anak hasil ti dagang karung, ulah dididik tak anak kuno sejen nyahok we ka karung. Asal dideleu ku anakna, oh karung ayam. Dideleu oh karung goni. Oh iya oh karung nyempet. Aya oh karung nyempet. Nyaho sorangan sebabna bensinna. Bensinna nu mantak para habaib kahandapna jadi habib, jadi habib, jadi habib, jadi habib, jadi habib. Tetesan ti luhurna habib, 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 habib. Tuh. Mana kieu anak kiai ge kahandapna engke ge minimal jadi kuyai nya na. Kuyai. Kuya dicai. Lamun kiai na apik baheulana duit di pamarentah mah punyana tilok di dahat. Ai leutik mah. Kitu pun kan? Lah ieu duit-duit bangsa di calo-calo tara. Nah diapika anak teu kudu usaha hese beleke geura ge bakal netes ka anak. Tapi lamun sambarangan nah ieu. Nah ieu teh urusan ngaji mah gampang. Udah ngaji naon babari kuari mah malah henteu kudu masantren kuari mah pencet HP deuk ngaji naon di HP. Deuk ngaji naon? Deuk ngaji hakikat ge aya di HP. Deuk ngaji hakikat geus aya di HP. Masya Allah guru mursyid Mbah Google. Geus aya tadi HP. Mantak mararikung kabeh jelema. Aya kabeh. Tapi lain eta nu hese mah mengenal Allah nu kudu boga guru lain sakadar ilmiah. Sebab lamun eueuh guru hese engke nuduh-nuduhkeunana menuju Allah mah hese. Sebab naon loba panyakit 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 engke akibat lamun eueuh guru teu kaambe teu kaambe anak himar ge engke dizarahan bae. Tapi lamun boga guru tek urang jeung Habib Lutfi be datang ka makam kaambe ahli tawakal. Urang zarah deui ka hiji makam gumo Gus Dur sarua ahli sobar nyahoeun bu. Begitu zarah Habib Lutfi seri bae. Ini mah bukan kiai, bukan wali, bajingan cek nya. Kaambeun. Misalnya teu wauheun jeung Haji Pendi ye, Haji Pendi maot, ajak Habib Lutfi ka dinya. Coba Bib tolong zarahin ini siapa ini orang? Jaga mantu. Bakal kaambe ku ahlina. Nah, iyalah ahli-ahli Allah bakal ngambe karena kehakekatan, karena kemaripatan, apaleun. Ulah salah, urang dek ngaji naon, aya fan-fanna, aya guru-guruna. Ketika urang dek mengenal Allah, ulah sambarangan kudu ka ahlina. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ketika urang wauh jeung Allah indah, ulah-ulah, ulah-ulah. Engke di akhirat, di dunia dongeng-dongengna. Ketika urang ngalobakeun zikir hatta yamtazija sehingga ngahiji bilahmihi wa dammihi teureun-eureun urang zikir la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Emang eta la ilaha illallah atawa sholawat? Maca sholawat urang bakal ngahiji jeung daging urang, bakal ngahiji jeung getih urang. Ketika guru kula di Banjar Kiai Haji Mumu putra ayah Banjar sok ngedeng nya nama teh salat teh di masjid aju kerek kadenge kan ku santri Haju Mali gundam berarti Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad kekerek deui ke malik deui Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman gundam na bae sholawat gundam na sholawat coba si ieu gundam ayo coba hayang nyaho coba ayo gundamna goni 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 goni. Ke bawah gundam ahli zikir gundamna pasti zikir. Moal dibejakeun seorang kiai ahli ukudul juman, moal dibejakeun hirup keneh masalahna katabrak nya na dak. Begitu katabrak masuk rumah sakit Bandung, diimpus lah jana kieu beta sekiai teh kula ngalayat jeung guru kula ti Garut kadinya. Begitu ngalayat kan teu nyaho naon kunaon eta nya maca maca nazoman wa ma binal qawaidil muqarrarah idza atat nakiratul muqarrarah eta kan kudul juman. Masya Allah kari eta eleng-elengan gundamna bae make kudul juman. Coba sih iya ayo coba salian ti goni-gonian ge pasti ge jurig jurig jurig. Gundamna ukudul juman kula gide we ya Allah ya Rabbi, berarti nu aya di benak hate eta teh ukudul juman. Nah iyalah hatta yamtazija. Ketika zikir terus-terusan bakal ngahiji bilahmihi wa dammihi. Atuh malaikat ge seungiteun, seungit zikir nu ieu, seungit sholawat ya kari. Nah, ieu lah nu bakal beranian ketika maot di jero kuburnya na bisaeun ngajawab pertanyaan malaikat. Nah, loba jasa ahli-ahli Allah anu ditanya, "Man rabbuka?" Ditanya segala rupa. Ji, cek malaikat kok. "Man rabbuka?" Tunggu ditanya aing mah. Ji, pan begitu itu ditanya. Kaget dia lagi. Iya kan tugas sakjana. "Man rabbuka?" Bejakeun ke Gusti Allah. Ana inda zanni abdi bi. Tak Gusti Allah kumaha sangkaan hamba kaula terhadap kula. Aing geus boga sangka bahwa aing teh ya ieu teh salamet kajian kumaha ge. Ketika roh keluar boga sangka 100% salamet tina pertanyaan, maka ditanya-tanya. Ih, cek malaikat kok kieu amat sih. Laporan malaikat, Gusti, aya hamba Gusti ditanya kos kitu amat sih. Mondok dong. Dan lain-lain sebagai geus puguh Imam Sibaweh, Masya Allah karim. Sidina Umar kan di satu riwayat begitu ditanya, "Man rabbuka?" Malaikat emang can kenal Umar ya? Ya Umar. Setan geus sieunan ka Umar. Maka ditanya-tanya segala, hampura Mar. Satu riwayat seperti eta. Ya Allah ya Rabb, aya nu cinta ka Tuhan si Abdul Qadir. Man rabbuka? Abdul Qadir. Cacak-cacak Abdul Qadir bae pakai jawaban salamat atuh komo ka Kanjeng Nabi. Man rabbuka? Muhammad. Wa man nabiyuka? Muhammad. Wa man imamuka? Muhammad. Atuh ka Abdul Qadir bae cinta salamat atuh komo ka Kanjeng Nabi. Meureun malaikat ge, kok ieu jawabanna Muhammad kabeh sih? Tanya. Bah, Haji Pendi, man rabbuka? Muhammad. Muhammad mana sih ya? Cilaka sih ya. Muhammad Muhammad emang aing teu nyaho. Ieu kampak ya. Gambaran ahli-ahli Allah mun urang macaan dina kitab-kitab sufi, Masya Allah indah jasa dengan berbagai jawaban-jawaban anu ngangeunahkeun pisan ka batin. Sebab naon? Asma Allah, sifat Allah jeung zat Allah na geus ngahiji di awakna. Jadi nu ngajawab teh lahmihi wa dammihi. Teu saeutik ahli Allah ketika terjadi peperangan ngucur getihna ka handap ngabentuk Allah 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 Allah. Aya nu ahli sholawat ngabentuk Muhammad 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 Muhammad. Batur seperti eta renungkeun jeung tafakuran coba diri urang mun maot getih urang naon, getih urang naon. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah.